Perak-perakan PPKM darurat di Kabupaten Cianjur dikokolakeun kalawan daria ku petugas gabungan anu ngalakonan penyekatan di saban lelewek tapel wates. Dina nasna eta halte di sorang pikeun ngurangan mobilitas masyarakat minangka tarekah pikeun numpes sumebarna COVID-19 di sabudeureun Kabupaten Cianjur. Petugas gabungan T4Kopimda Kabupaten Cianjur anu dipimpin ku Bupati Cianjur satekah polah ngokolakeun prak-prakan penyekatan di saban lelewek tapel wates sarta lawang asup ka Kabupaten Cianjur. Upamana wae prak-prakan penyekatan anu disorang ku petugas gabungan TNI, Polri, Dinas Perhubungan, Satpol PP sarta Dinas Kesehatan di tapel wates Kabupaten Cianjur jeung Kabupaten Bandung Barat anu pernahna di res area Kecamatan Haurwangi, Kabupaten Cianjur. Saban kendaraan ti Bandung muruk ka Cianjur dieureunkeun keur pamariksaan. Saban warga anu henteu bisa nembongkeun sertifikat vaksinasi jeung surat keterangan bebas COVID-19 kapaksa diputerbalikeun ka lalawak asalna. Dina eta penyekatan teh mang puluh-puluh kendaraan sarta mobil travel gelap diputerbalikeun ka lalawak asalna lantaran ngarampak aturan dina prak-prakan PPKM darurat anu keur meumeujeuhna dilarapkeun di Kabupaten Cianjur. Bupati Cianjur Herman Suherman ngeceskeun rea tarekah anu dilakonan ku pamarentah Kabupaten Cianjur turta Forkopimda lebah ngalarapkeun PPKM darurat keur numpes sumebarna COVID-19 utamana di Kabupaten Cianjur. Salah sahijina nyaeta penyekatan keur ngurangan mobilitas warga. Hasilna, rea kendaraan ti luar daerah anu asup ka Kabupaten Cianjur anu henteu diwewogan surat keterangan bebas COVID-19 atawa sertifikat vaksinasi. Kukituna pihakna moal asa-asa keur muter balikeun mang puluh-puluh kendaraan anu ngarempak PPKM darurat. Dan juga untuk mobil penyekatan juga pasti ada yang masuk Cianjur yang tidak membawa surat-surat antigen dan vaksin, kita suruh pulang kembali ya. Dan ini akan kita lakukan terus ya, dengan terus. Kemudian juga yang selanjutnya perlu kami sampaikan, ruas-ruas jalan di Cianjur dari hari Sabtu kemarin sudah ada yang ditutup, tutup-tutup, ada ring 1, ring 2, ring 3. Dan itu akan kita lakukan terus. Ada pengecualian nggak, Pak Bupati? Pengecualian silakan untuk pasukan sembako diperbolehkan. Yang sakit juga silakan ya di Cianjur. Yang lain tidak. Bisa gedengin eta, kasus COVID-19 di Kabupaten Cianjur beki mahabu saban poena. Kukituna, prak-prakan penyekatan PPKM darurat bakal dipajujero 4 kali sapoe, timimiti isuk-isuk, pabeberang, pasosore, tepika, kapeting nagen. Heri Setiawan, Bandung TV.